tetep bae di jero hate teh aya muringis bae. Cirina eta harta teu bisa dibawa ibadah. Mun urang dagang teu sesuai jeung aturan teu daekeun dibawa ibadah. Ka ngaji ge berat. Eungap ka ngaji. Ka sodakoh ge embung. Tapi lamun sesuai jeung aturanana ngaji giras ngaji daek sodakoh daek rada bener. Rada bener. Sebab duit eta lamun bener daekeun dibawa ibadah. Pake ngaji kurang, pake sodakoh, pake akas masjid. Loyog harta teh tapi lamun teu bener be teu loyog. Nu tadina akrab jeung kiai keur waktu bener mah barang kuari kurang pati bener dina lelengkahan muamalahna eta teh dibere embung ta deket jeung kiai teh ya. Eta nu ngahalanganana teu bener nyana kadenge ku ceulisia teu daekeun. Tapi aya nu deket bae jeung kiai nyana mah deket jasa emang teu maksud sedekah ieu nyokotan aya atuh beda-beda. Aku masalah ya kiai mah dek dibere sakitu dek dicokotan sakitu cenah mah kiai dek dialem sakitu dek diomongkeun sakitu ya aing mah aing jeung Allah teh sia sia urusan sia. Eueuh masalah ngan tergantung urang muamalahna asal bener muamalahna hayang make sedekah teh hayang mere hayang deket hayang tapi lamun teu bener bae mulai eta ngahalangan teu hayang embung teu loyog digigireun imahna aya pembangunan masjid baheula mah keur waktu bener dagangna tah tah tapi barang kuari teu daekeun eta muamalah. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqin. Kan ngomong manuk ngomong bahasana we urang teu wau teu kenal hayam ngobrol jeung baris batur terus hewan-hewan mulai bahkan urang lah menilik karena urusan-urusan bahasa urang zikir make lisan la ilaha illallah la ilaha illallah. Ta ieu nu araraya ta nu araraya milu zikir. Ieu pan masalah naon gitu ngaranna bangunan-bangunan tatangkalan nu kadeuleu ku mata milu zikir jeung urang. Urang kan teu nyaho tah kos kitu eta teh kanca Kangjeng Nabi. Imam Ibnu Athaillah ngajelaskeun lamun urang zikir make kolbu kuari sora di jero hate we unggut-unggutan we gitu koreganan keur ngalamun iraha boga deui keur ngalamun ta eta nu milu zikirna malaikat. Beda kata lamun tadi mah lisan la ilaha illallah la ilaha illallah ieu nu kadeuleu ku mata milu. Lamun urang make kolbu nu milu zikir da malaikat. Kok malaikat bisa milu zikir teka ambeun ku malaikat. Hawa zikir urang ka ambeun. Mantak lamun urang tengah peuting zikir sorangan di tengah imah atau di kamar ulah aya sorangan kesok aya tah kertek. Ulah sieun. Ulah sieun eta teh urang lamun sieun gere atuh ke aya deui tenang we. Moal aya naon paling pocong. Ya. Lamun zikir geus make ruh ruh, nah ye di samping malaikat-malaikat muqarrabin oge bangsa anu berrahasia rahasia milu zikir jeung urang. Tuh. Malaikat teh kapan aya anu dikepar ku Gusti Allah khusus jang neangan nu zalikir engke nyana nyampekeun ka Gusti Allah. Turun malaikat peti beurang saha nu keur zikir, saha nu keur ngaji. Ngaji teh zikir kan ieu teh, ngadengekeun teh zikir ngaranna. Terus nu keur maca Quran, malaikat teh lapor ka Gusti Allah pamanggih nyana lapor ke naraon mana teh si bana teh Gusti Allah teh operasina ka daerah mana gitu. Operasi kos polisi begitu. Nah, kula ka daerah Cilongok aya nu ngaraji aya, coba catetanana catet, aya nu teu dicatet-catet, aya anak bawang dicatet teu dicatet kagolongkeun anak bawang catet. Ya Allah ya Rabb, urang kan nikmat anu zikir kajahoan ku malaikat bahwa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Sakumaha nikmat moal kaitung, malaikat leuwih teu kaitung lobana. Geus urang geus teu kudu hese-hese neangan KPK KPK jang cutat catet teh, bahkan KPK na ge dicatet ku jangan ieu mah jurig cek deui. Catet ku malaikat dicatet, bagian nyatet nu baragus, bagian nyatet nu dina hartika denge bahasa-bahasa manuk jeung manuk ngomong nyana ge perkumpulan zikir aya pada maraca tasbih. Manuk Zaid pindah indah sayangna wari kasayang Ki Umar. Ta ieu geus kanyahoan berarti manuk Ki Zaid pindah ka perkumpulan manuk Ki Umar. Kumaha eta Ki Umar apa ngantep bae? Lah aya aturanana ieu tah. Walau tahawala hamamu di mana pindah manuk japati Ki Zaid ila burji gairihi kana kandang kana sayang nu sejen ka Ki Umar misalna atuh lazimah waradu wajib ka Ki Umar ngabalikeun manuk Ki Zaid tewak ku Ki Umar bawa ka imah Ki Zaid. Wajib dibalik atau laporan. Lapor tuh Ki Umar teh jelema bener ieu mah pan ieu nambahan hiji manuk bari dideuleu lain nu aing ieu mah tewak. Wah ieu mah asana Ki Zaid ieu atawa menta info nu saha ieu langsung melalui HP. Diketemukan satu burung dara warna putih, ada tanda di kakinya. Ini ada burung tersebut di perkumpulan burung saya. Saya harap kepada orang yang memilikinya segera agar saya selamat nanti di akhirat. Be. Serem ngadengin aja. Tah eta hebat teh Ki Umar. Ya Allah, ieu mah lain pan. Wih, antepkeun wih antep. Ya, kege isuk nambahan deui geura ge ka dieu ge. Ih, nyieun deui kandang paranti nyumputkeun goblok meureun. Urang mah deuk karitu bae. Ya Allah, hese jasa tah deuk ngabalikeun banda batur. Deuk ngabalikeun milik batur teh hese jasa boro-boro eta manuk anu hiber sorangan dititipan ge dititipan ngaji. Iya ya amplop 5 ieu nya. Tah pangmikeunkeun nu ieu ka kiai anu, nu ieu ka ustad anu, nu ieu ka ustad anu nya. Eta ieu mah amanatnya. Oh insyaallah, budaya insyaallah, insyaallah. Masyaallah. Geus beres. Geus beunang beureun 5 poe kurang ditanya anu dititipan aya titipan aya mana duit. Saanu je. Pan dibongsai sih. Tuh tetep pasti dibongsai kene bae. Oh, ditelepon kan hiji deui. Aya titipan, aya. Asbar duit saanu. Ya Allah, make ieu mah disedot lain dibongsai. Eta mah deres datang kene. Setengah-setengah nage datang kene. Aya nu teu datang. Gusti Allah Allah. Ieu mah komo manuk atuh eta mah amplop teu datang. Nih. Deres sama geus. Diamanatan kos kitu. Panitia Rajab ditugaskeun jang mere kiai, aman-aman bae kan panitia mah. Jang Ki Fudoli 10 juta dibikeun ngan 2 juta. Korupsi 8 juta, Masya Allah. Aya tah sebagian panitia nu kos kitu tah. Aduh. Tapi aya nu nambahan di panitia, hebat tambah panitia. Ya. Di panitiana 10 juta. Ih, karunya ceknya na. Ieu mah kiai, Bu, beunang ngaji jenting lah. Kena tenangan nyana, geus di panitia 10 juta, di aing pribadi 10 juta, 20 juta. Aya nu kitu. Moal sih mah tilok. Rapat sih bujur sia kata anu. Tuh, Masya Allah. Hebat ya, Ki Umar. Geus atuh ku Ki Umar teh ditewak atuh atawa geus kanyahoan mah. Oh ieu teh nu abdi cek Ki Zaid teh. Ke tenang bae Pak Zaid, ku abdi ke dianterkeun ka dinya. Tewak. Langsung dibikeun hampura Pak Zaid ieu manuk teh. Waduh, endahan ka kurung nu kula, endahan ka saeng nu kula tah ieu tah. Nah, geus atuh cek Ki Zaid nuhun nya geus lah boga pikiran kumaha mantep. Asa di sorga teh hirup. Di sorga mah tadi embel-embel, tenang, tentrem, saling percaya ku jujur jeung adil jadi ngeunah. Urang jeung tatangga teh nu mantak ngeunaheun saling percaya jeung jujur. Nu mantak urang teu betah jeung tatangga teu saling percaya, teu saling jujur. Geus pagerna ge luhur embung ka deuleu. Ya, embung we. Tah ieu perbedaan jelema jujur jeung jelema teu jujur. Jelema jujur mah tenang, kalem. Beban. Tah, ieu carita manuk, hayam sarua, domba sarua. Manuk Zaid leungit ternyata ngahiji ka perkumpulan manuk Ki Umar. Kanyahoan di dinya ngahiji di manuk Ki Umar ngan hese diwilah-wilahna, hese dibedakeunana, ngahiji mah ngahiji tapi sulit untuk dibedakeun. Oh. Hese bisa oge hese dibedakeun lantaran warna nu akur, bisa oge hese ditewak. Nah, pokoknya hese bae. Ya Allah, ngahiji bae jadinya di manuk Ki Umar. Nah, kuari menang apa henteu tah mun dijual ku Ki Umar manukna atawa ku Ki Zaid? Manuk Japati Ki Zaid ngahiji ka manuk Japati Ki Umar. Nu Ki Umar aya 100, kuari jadi leuwih lantaran manuk Zaid ngahiji ka dinya, ngan sulit dibedakeunana lantaran akur warna atawa hese ditewakna. Nu jelas hese lah dibedakeunana. Tak eta sanajan Ki Umar boga manuk 100, lantaran katempelan ku manuk Ki Zaid hiji anu sulit dibedakeunana, Umar teu meunang ngajual manuk nyana sanajan nu mana bae teu meunang, sebab aya nu baturan. Ih, kan atawa Ki Zaid nu deuk ngajualna, dia manuk aing aya di dinya, tewak bae we hiji deuk dijual ka batur, teu bisa, kudu jelas heula. Nu dijual ku Ki Zaid tepan meureun nu Ki Zaid, kudu jelas nu mana manuk Ki Zaid. Lamun Ki Umar dek ngajual, sanajan nu deuk dijualna hiji, tetep bae kudu jelas nu mana manuk Ki Umar. Tah, kudu jelas kepemilikan heula, teu meunang teu jelas. Lamun geus jelas nu Ki Zaid, karak meunang dijual. Lamun jelas nu Ki Umar, karak meunang. Lamun encan jelas nu mana nu Ki Zaid, nu mana nu Ki Umar, boro-boro ngajual hiji, kabeh 100 teu meunang, bab aya nu baturan. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti, itu nya hebatna agama. Katempelan ku nu batur teh ya si hade teh datang ka teu sah dijualna ku salah saurangna, ku Zaid teu meunang, ku Ki Umar teu meunang. Wah, di akhir zaman mah barang-barang samar teh nah jadi jual, nu lain nu nyana dijual, anu diakur ku nyana dijual, mantak teu mangfaat, teu mangfaat. Ya, tanah 1000 meter nu Ki Zaid dijual ka PT, suratna aya, barang diukur deui ngaranna ge tanah nu baheula ditulisna 1000, kuari bet aya 1100. Bukan tetep nu 100 teh kan milik Ki Zaid. Tangkorak calo mah henteu make tangkorak ya, awas lamun teu make tangkorak teu sah. Ku tangkorak calo mah tetep bae nu 1000 mah nu pemilik. Ari eta tah anu 100, nu 100 pan teu diakukeun ka Ki Zaid, nu nyana nyana meuli henteu naon henteu, di ka Ki Zaid keun henteu, geus dijual, dilegleg ku nyana duit tina 100 meter teh lain nu nyana, pan nu Ki Zaid. Kabelilah mobil jalain eta bae sababaraha tanah deleukeun di ujungna. Harita nyana muyah mayeh deleukeun, ulah kicep-kicep sia deleukeun. Nu batur, Masya Allah. Atawa Zain ngajual tanah 1000 meter harga 200.000, punyana diusulkan ke PT 250 tanpa aya persetujuan ti nu boga. Moga mah tetep be 200.000, dijual lah kunyana 250.000, jadi nyana mah boga untung 50.000. Rarasaan mah untuk untung ti mana? Tanah-tanah nu Ki Zaid nu meuli na PT, haju nyana menang 50.000 tina sameter, Eta halal tah haram, goblok. Lamun teu digoblokkeun besi pajar teu goblok. Goblok teh nu kos kitu. Ye, tetep gua teh karo tanah-tanah batur kunaon nyana boga untung. Kiai panceran nyana teh eta teh orang ketiga anu ngajalankeun gede ganjaran. Zain urang kampung teu wau jeung PT hayang boga duit lantaran loba kebutuhan ah melalui calo Umar. Mar pangjualkeun tah mangga cek Umar teh sabaraha sameter 200.000 insyaallah guys. Langsung ke PT nih suratnya harganya 200 ya udah geus bikeun duitna ge tanda tangan tah sia sawa duitna geus naon kitu ngaran suratna geus dibikeun ke PT sia geus tanda tangan transaksi tah duitna nya geus aing mah ngan ngadoakeun bae ka sia jeung aing mah ngan sakadar ngabela doang ka sia nulungan geus ulah pikiran naon ka aing hebat teh kieu mah. Tuh kan sia tararanggah beje pan kitu amat kan. Eta ganjaran gede. Moal leungit di mata hate Ki Zaid ngaran Umar nu geus ngabantu ka manehanna. Terus saya datang ke akhirat bakal gede ganjaranna. Sadunya moal aya hiji-hiji. Sadunya ieu mah. Lu mantak daek ge. Nyana jadi hadwasat. Ah, jadi simsar teh eta teh meureun susugana. Tapi lamun haju dibere ku pihak Zaid teh Ki Zaid Umar, beuh aing geus luar biasa nganuhunkeunana ka anjeun lantaran ngarasa dibantu. Jadi lamun 1000 meter sameterna 200.000 geus 1000 kali 200 berapa? Cepet atuh. Cepet atuh. 1000 meter sameterna 200.000. Jadi lamun diduitkeun sabara duit. 200 juta. Angel untuk segitu bae ge. Ih. Dikira sugih nada si budak. Mar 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 kade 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 kade. Ieu mah aing ngerasa terima kasih. Nyah, jadi dibagi-bagi ieu mah yang aing loba kabutuh. Teh ieu mah jang sia bae upah ti aing tarimanya. 10 juta tah ti aing teh. Geus nuhun. Geus milik. Panggil deui ku PT. Mar, karena kamu ini yang apa namanya jadi pelantara ya dari saya nih 10 juta di 20 juta. Masalah tuh mah kos kitu mah dibere. Dibere. Eta. Ulah teh tadi 200 jual ke 250 nu 50 dah. Kumaha mun bebeja? Mun bebeja masalah. 200.000 haju dijual 250.000. Nu 50.000 kan eta seuneu keneh. Mun haju dilegleg ku Ki Umar bakal jadi seuneu neraka. Kadeuleuna mah duit padahal bakal jadi seuneu ngarerab jeung manggang nyana jaga di akhirat. Kuari mah geus transaksi dibayar bebeja Pak Zaid. Ieu teh 200.000 barang. Kula ngobrol-ngobrol di lapangan ternyata pasaran 250. Ayeuna jual teh 250.000. Tah ieu mah kula mah nek minta ridona bae tah tadina mah emang deuk 200 ngan di lapangan ternyata ieu pasaran 250. Jadi lakuna 250 tah 50 kula mah lamun ku kula deuk dipenta kumaha. Yeh, teu bisa eta teu hayang aing. Bisa aing mah tetep ka dieukeun. Oh, kitu mah tah atuh kabeh beres. Geus aing mah doana bae atuh. Wassalam. Geus masalah. Oh. Tapi lamun cek jadi laku 250. Geus 150 bagi dua. Jangan aing 250, jadi saya 250. Ayo guys, oh, salah. Atau geus satu isi laku 250 mah 50 yang saya tak los. Oh, eta mah deres. Masih kene leutik aya nu kieu Pak. Tinu bogana dititah 200.000, punyana dipasarkeun ka PT lakuna 600.000. Oh, atuh calo memang goblok geus gitu. Teu bejaan harga pasaran. Nah, jadi kapan itu dibayar? Geus 200.000. Jadi sesana kan per meter 400.000. Tanah-tanah nu batur, nu meulina batur, atuh kunaon haju gedean nyana jeung nu bogana. Tah, eta berlaku di mana-mana hampir. Tapi aya sih nu teu ge. Ieu mah berlaku di mana-mana seperti eta, di nagara mah leuwih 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 leuwih. Hese ngomong naing. Maksudnya urusan tiklan-tiklanana seperti eta. Mangga bae kula mangan sakadar ngabeja. Endek kararitu mangga bae datang ka mana endekna jeung bakal jadi naon ta duit. Makana lamun dek nyalo kudu jadi ahli tasawuf heula. Abe ulah kabita ku duit. Jadi lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan. Oh ya karim. Aduh, tah urang muamalah di akhir zaman gua hari deh kumaha. Urusan jual beli, urusan gua hari mah dipaksa. Urang ku Yahudi titah melalui bank nyahoeun Yahudi. Di Indonesia teh mayoritas Islam ngaharamkeun riba. Jeung dianggap hebat di Indonesia teh kuat. Dipaksa ku nyana supaya ancrub dina riba sebab di mana-mana geus ngadahar riba beuteungna pemikiran anak bakal rusak. Kiai mun geus ngadahar riba pemikiranna bakal rusak, ustad bakal rusak pemikiranna. Komo nu lain kiai jeung ustad mah emang memeh ngadahar ge geus geus geus. Tah dipaksa ku ari kita ngadahar riba. Masya Allah karim, alhamdulillah. Akhirnya ngadahar oleng pemikiran kiai, pemikiran ustad, maka berakibat nyana geus lain ka Allah. Duit nu didaharna duit haram. Ngahukuman geus teu jelas, kepercayaan ti masyarakat teu aya, ilmu tinggal ilmu dahareunana. Paksa ku Yahudi titah riba. Paksa ku Yahudi titah kredit supaya ngadahar barang riba. Nyahoeun Yahudi teh di Indonesia teh kuat. Perang urang, eleh urang, error. Akhirnya pemikiran error. Iyalah kuari di Indonesia, di mana-mana khususnya di Indonesia. Pemaksaan Yahudi urang teh dijajah melalui politik, melalui ekonomi seperti eta. Dijajah budaya. Kuari geus budaya barat, budaya Eropa ambalayah di urang. Di mana baheula mah diketos aya nu make anting, diputat aya nu make anting. Kuari mah Masya Allah, deres mun akur anting goda sabelah. Deres mun emas mah anting anjing dipake. Hayu ya budaya mana teh kos kitu teh. Ya Allah ya Rabbi. Urang ka Citra meuli jagong beureum buukna. Belanda lain, Negro lain. Tuh, ya Karim, Ki Pudoli betaheun jasa di dieu meuli jagong. Aduh, orengan lain jagong-jagong teuing. Si pirang aya di dinya. Dah, ieu deh kumaha budaya. Untung masih keneh aya kiai-kiai anu talaleger anu daek diomongkeun. Kiai ortodok, kiai kampungan, kajen teuing leg-leg kotak ku sia. Ayo sia kepleset kege. Kudu siap diomongkeun urang lamun neuk nyekelan agama. Deh, diomongkeun kajen, diomongkeun ge. Geus pokona mah kuatkeun ku urang. Ortodok lah, kampungan lah, kiai kaku lah, kiai macem-macem lah. Ya, emang teu kadenge ku ceuli aing. Deh, kadenge goblok. Atuh tenang we. Kajen calangap sacalangap belajar kerja. Ya bukti namanya anak kos kitu keneh. Kudu kuat, sing kuat deh, kudu kuat, sing kuat, pak kuat kuat. Ya. Hese ngabedakeun manuk Zaid nu campur jeung manuk Ki Umar. Balu karena yane efek lam yasiha bai'u ahadihima teu ngajual salah saurang antara Ki Zaid jeung Ki Umar, bahkan lain ngan sakadar ngajual, wahibatuhu syai'an minhu li tsalitsin, ngahibatkeun manuk ka orang ketiga teu sah, teu sah. Zaid manuk japati ngahiji di manuk japati Ki Umar, kuari manuk Zaid dek dibikeun ka Ki Bakar teu sah, kudu jelas lah besi dicokot pan ge ku Ki Bakar secokot-cokot dah. Atawa Ki Umar dek mikeun salah sahiji manuk nu nyana ka Ki Bakar teu meunang, besi nu dicokot ku Ki Bakar manuk Zaid, kudu jelas. Masya Allah, kudu jelas. Kuari kumaha lamun manuk Ki Zaid anu ngahiji jeung manuk Ki Umar teh anu hese dibedakeun kuari mah dek dijual ku Ki Zaid, dijualna ka Ki Umar, jaga sakalian aya di kandang Ki Umar. Nah lamun ku Ki Zaid dek dijualna lain ka batur mah, dek dijualna ka Ki Umar sakalian ngahiji jeung Ki Umar, ta eta mah teu meunang lantaran moal ka mamana manukna ngahiji di Ki Umar dijualna ka Ki Umar. Atuh aya juzul li sahibihi, menang dijual eta manuk geus ngahiji ka perkumpulan manuk Ki Umar, dijualna ka Ki Umar teu naon. Tapi lamun dijual ka batur teu meunang. Sakalian ngahiji jeung Ki Umar, mar geus manuk dijual. Hayo guys. Ayo adu tawar adu tawar jadi. Ya Allah, aya aturanana horenganan ngeunah. Lamun urang make aturan sesuai jeung aturan. Urang dagang sesuai jeung aturan urang, urang Islam. Haju dagang make aturan-aturan Islam, urang akur jeung aturan Islam. Perasaan puas urang sebeh perasaan dagang, dek untung dek rugi jepan. Asal akur jeung syariat ngeunaheun kana henteu engkel-engkeleun. Tapi lamun urang henteu akur jeung syariat engkel-engkeleun. Urang narik barang limbah di pabrik 1 ton, tapi barang ditimbang di imah urang teh aya 1,5 ton. Lantaran tadina urang osok bager ka satpamna jeung kanu sok merean barang di dituna, geus atuh kunu nimbang ditambahan. Pan meureun nambahan ge lain nu nyana nu bos. Harti ku ceuli sia. Ah eta teu akur jeung syariat. Eta engkel-engkeleun di jero hate aing meuli 1 ton jadi 1,5 ton, inu setengah deui ka jajaden yeuh. Kumaha ieu kumaha moal ngeunaheun kana hate kajen ku kumaha ge. Jual jadi duit di jero hate sakali dua kali sanajan ka ditu mah jadi adat ngan tetep we moal mangfaat ka ditu. Komo kieu mah urang meuli limbah 1 ton di jero aya anu ngabisiki nih, Pak Haji, ini punya Pak Haji 1 ton ya, tapi ini titip nih punya saya ya. So, titip si kanyana atau titip nyana bae atuh nyana truk aya naon aya henteu, berarti kan ada main di dalamnya. Ini titip ya, udah ini mau punya saya. Udah tenang aja dah, nanti kesononya nanti kita bicara di luar aja. Kan gitu tah bicara tukang limbah mah emang aing teu nyaho. Ya udahlah, ah, beres. Tah nu saton urang nu titipan eta titipan naon eta titipan. Udah dah, Pak Haji aja yang beli dah, udah setengah harga dah. Tuh kan emang lain gitu-gitu, insya Allah kos gitu. Nu saha eta? Ayo sia dek ka mana? Tak engkel-engkeleun di jero hate. Aduh, ya Allah, ya Rabb. Heureun. Urang jualan emas kan, ai jualan emas mah meuli untung ngajual untung, pang goblok-goblokna pedagang tukang emas lamun teu bener. Engke urang meuli dinyana contona saminggu bae tah dijual deui kan nyana eueuh setengah gram, ka mana dipake encan naon encan bego. Lamun kurang-kurang na urang nyekelan agama seperti eta, meuli urang di jana 10 gram ulah dipake tenden di imah sabulan, jual deui ka nyana eueuh setengah gram, susut ku angin. Tah kadarna urang mesen emas kadarna 24 karat. Aya Haji Pendi masuk hayang sakarat bae nya nama. Sama 24 karat. Jadi hayang sakarat tolol. Tah eta tetep karat bagi karat nu 24 karat teh ya masih dikurangan jadi 23 karat. Kan beda emas 24 karat mah leuleus, 23 rada heuras, 22 kobo 20 mah heuras, teman disebut ge emas Singapura. Ye, kos kieu ge pernah dagang emas. Emas tono. Nah, eta eta kos kitu be kurang-kurang namain henteu mah tetep henteu. Mantak lamun urang dagang sesuai jeung aturan aya kepuasan, tapi lamun geus teu sesuai jeung aturanana tetep bae di jero hate teh aya muringis bae. Cirina eta harta teu bisa dibawa ibadah. Mun urang dagang teu sesuai jeung aturan teu daekeun dibawa ibadah. Kang ngaji ge berat. Engap kang ngaji. Ka sodakoh ge embung. Tapi lamun sesuai jeung aturanana ngaji giras ngaji daek sodakoh daek rada bener. Rada bener. Sebab duit eta lamun bener daekeun dibawa ibadah. Pakai ngaji kurang, pakai sodakoh, pakai akal masjid, loyog harta teh. Tapi lamun teu bener be teu loyog. Nu tadina akrab jeung kiai keur waktu bener mah barang kuari kurang pati bener dina lelengkahan muamalahna eta teh dibere embung ta deket jeung kiai teh ya. Eta nu ngahalanganana teu bener nyana. Kadenge ku ceuli sia teu daekeun. Tapi aya nu deket bae jeung kiai nyana mah deket jasa emang teu maksud sedekah ieu nyokotan aya. Atuh beda-beda. Aku masalah. Ya kiai mah dek dibere sakitu, dek dicokotan sakitu cenah mah. Kiai mah dek dialem sakitu, dek diomongkeun sakitu. Ya aing mah aing jeung Allah tuh sia mah sia urusan sia. Eueuh masalah, ngan tergantung urang muamalahna. Asal bener muamalahna, hayang make sodakoh teh, hayang mere, hayang deket, hayang. Tapi lamun teu bener bae, mulai eta ngahalangan, teu hayang, embung, teu loyog. Digigireun imahna aya pembangunan masjid. Baheula mah keur waktu bener dagangna tah tah, tapi barang kuari teu daekeun. Eta muamalah seperti eta. Baheula mah keur can boga yayasan teh, jeung santri jeung ustad jeung kiai akrab. Barang kuari boga yayasan, wauh mah wauh bae, tapi teu akrab, seperti aya jarak. Koreksi di dirina, berarti aya makanan-makanan haram nu ngahalangan nyana muasyarah jeung jelema-jelema bener. Pasti ngahijina jeung teu bener. Sedangkan pan urang kan ngadoa, wahsyurna fi zumratihim yaumal qiyamah. Gusti, hijikeun abdi jeung ahli-ahli zikir, jeung ahli Gusti. Abdi teh hayang dihijikeun jeung ahli Gusti teh di akhirat teh. Abeh lah kasalahan sautak saeutik mah, mantak ngadoa eta ge wasyur wahsyurna ya Allah fi zumratihim. Hayang di akhirat teh ya supaya aman. Tidak ekeun barang boga yayasan teh ya, jeung kiai jeung ustad jeung santri jarakna jauh. Koreksi di dirina, berarti aya duit pamarentah nu leleg-leg kunyana, aya muamalah ti muridna meureunnanan anu haju kadedemes. Koreksi di diri urang, urang moal kebel hirup di alam dunia. Ih, nu tadina ka indung ka bapa bager jadi henteu. Tah, ieu duit haram mah teu daekeun, teu loyogeun dibawa ibadah, daekna dibawa pameran. Pameran. Wow, lamun pamer mah tuh nu itu tuh. Oh, nu aing 5 bau ku aing. Itu tuh 10 bau ku aing dibeli. Di ditu 15 bau. Aing mah geus bararau be pokona mah. Pamer. Koreksi geura ge. Masya Allah. Fa'in bahumma wal adadu ma'lumun wal qimatu sawaun soha. Maka lamun ngajual Ki Zaid kana dua manuk japati dijualna ke orang ketiga, wal ada dari bing bilangan maklumun wal qimatu hargana ge sawaun akur soha. Manuki Zaid ngahiji jeung manuki Umar, kuari dijual ku Ki Zaid jeung Ki Umar, manukna dua nu dijualna, bilanganna jelas, hargana ge akur, sah papada ngajual, euweuh masalah. Wa ila lamun bilanganna teu maklum mah atau harga nu teu maklum fala walau jaroha. Wallahu a'lam.